Puasang ke saksian ku bapak awewe di dapur garwa urang keur masak keur nyeun kolek teh keur mais lauk teh dogdag kesang badag kesang lemut keur buka puasa jole semah tabu 5 setengah genep semah can balik da geus nying sat halis teh malah tepi ka sompral ngomong semah teu gablog pikir aya kieu can mantog gitu bakating ku sieun teh seubeuh ari geus amma magriban jadi hanyakal teu beak bulan puasa mah boro-boro ka batur da kawak serangan ke koret Gede ke Bandung milihan baju wol pijaseun kajen marema dibeli bulan rewah kajen mahal ongkosna dikaput bulan puasa jas weteuh diistrika bulan puasa da teu dipake ngagantung we malah salat mah make kaos belang we bari bau teu saeutik malah nu dibuligir ari ditegor teh ku batur na salat dibuligir cerewet ding pangeran mah teu cerewet penting mati na we pokna teh cek pamajikanana nah bapana bet salat make kaos kapan aya itu jas weteuh meunang ngaput nurus tunjung keur lebaran sia eta mah teu dipake dah gerapek lain isim kuring mah lain heureuy mangga we buktikeun ke sakedeung deui bulan puasa pamajikan di dapur tepi asa semplak tak-takna teh ngopjok endog jeung tarigu nyieun kue da di toko mah mahal ngagedur dina baskom gecruk-gecruk belaanan sangu tapi ka jadi gigih keur anak jeung keur salaki da tanaga dibeakeun kana baskom keur nyopyok nog meleber sakampung ka ameu kue tapi ka magrib asa kuehna budak gegerelengan da teu dibere mah kue ulah sia keur lebaran malah salaki menta mana indungna leunyeun kue is ari bapana kapan keur lebaran ulah hayang-hayang teh makop tanu tutungna tapi kan nyengir gening salaki teh ngahakan kue nu tutung teu ngartieun mun ngarti mah didinya sodakoh mah cai sakecelak eta sakitu kana bibir batur tina gelas celak kue magrib gorowok adan cokot teh ku curug kana letah batur Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa la rizqika aftartu cokot teh tina gelas sakecelak ku curug celak ganjaran nu dibatalkeunana ganjaran puasana dibikeun kanu nyuguhan cai sakecelak ku curug teh mata ke ngajaran di antawis bapa di dieu cara didayeuh nyieun buka bersama di kota mah ena keur usum da nyahoun kana fadilah buka bersama di bumina gubernur ngaleut buka bersama di bumi panglima buka bersama di bumi wali kota ngan can buka bersama teh di imah hansip we can aya tah mah naon teh kapan aya hadis sanadna sahih talamun jelema sakieu dikumpulkeun di madrasah yeuh bulan puasa gorowok adan magrib cokot cai tati balong kecelak baralik kabeh ganjaranana gede dibikeun kanu nyuguhanana ieu diganti deui nu mata kiai mah ibadahna teh nu boga ilmunya siga enteng tapi berbobot da make ilmu beda jeung nu bodoh jadi urang mah dahar kanel tapi eueuh tanagaan simkuring keur masantren di Cikalama kabungkur batur mah baralik bulan puasa teh da boga lemur aman simkuring genting pan teu balik cicing we maksakeun maneh di pondok cek ajengan teh euy ka dieu sabaraji santri nu teu balik ceun teh aya 100 mah magrib sina ka imah deug we kana ati pasti disuguhan dahar ku ajengan magrib malah ngomong ka urang salopa ceun teh kumamang kaning urang geus ngaliwet cenah bodo ting den liwet urang keur sahur atuh magrib di ajengan singkil dek dahar di ajengan ngalingkung di madrasah di bumina gorowok adan lol we kolek tajil kolek cau ngan pedah rada kesed teu loba kolek cauna ge dina pisin leutik teh pisin baheula we buatan zaman walana baheula lain pisin cara ayeuna pisin leutik ieu mah sakecelak pisan da dikitukeun teh senok teh teu ngalelep di dahar ku beuteng santri nu puasa atuh 2 kali ngarenghap ge eueuh tapakna cicing geus tamat tajil teh nah cek hate datang wae sanguna jole ajengan sumping naon cicing we itu geus tajil ceun teh parantos geus nyangu di pondok nya aku ngabohong parantos nyatu masing-masing cek hate abong nu boga ilmu puasa aing di subuh tepikeun ka magrib ditukuran ku kolek kesed sasenok nyaun make ilmu ari urang mah nyaeta rezeki gede keluar tapi kurang bobotna da teu make ilmu teh hawa nafsuna teu daekeun eleh
Eta nu jadi sababna teh. Lamun bulan puasa usum bager, usum koret, iraha hari usum bager. Galib nama jelema teh bulan puasa musimna koret, bulan Sawal musimna bager. Ta urang mah dina usum marema ganjaran bulan puasa ningkat malah mundak koretna, dina bulan Sawal usum leutik darajatna gede kebageranana. Bulan Sawal mah leutik nilai sedekahna. Naon sababna? Atuh dasar area keur usum boga. Datar aya imah nu nutupkeun pantau bulan Lebaran mah dibukakeun KBG pada boga kue sacangeum wae mah. Ieu mah dina bulan Sawal kala kadiiderkeun sangu baki tepi ka sigala leur. Bari teu jarakat. Tadi dia kaliruna teh nya zakat mah wajib, barang kirim mah boro-boro sunat eta mah lumrah we nu puguh mah. Kade sim kuring nganyurkeun ye ka kaum ibu tanu sumping kadi eureunnan eta kalakuan kitu teh hanas zakat henteu hanas barang kirim ka tatangga. Zakat mah keur 3 jelema pan 3 kali 700 ge geus tamat wajib teh. Ngaluarkeunana ngirim tatangga mah ngirim dahareun sangu dina poe lebaran boga tatangga sa RT 25 pan teu cukup 10.000 teh. Hanas ngirim ka tatangga bari teu pati manfaat, biayana gede, hanas zakat ditinggalkeun pan doraka 17 kali. Zakat heula mun aya leuwihna kakara barang kirim. Malah teu barang kirim ge teu nanaon da usum boga. Ima zakat henteu baki diiderkeun. Nu matak salah urang sorangan akhirna mah jeung salaki dek nying hareupan bulan puasa teh kepan paseana mah tirewah keneh. Mana mikir sepatu budak, mana mikir ngirim ka tatangga bapana itu aya 40 imahna. Mangkaning daging mahal sakilo ge geus 3.000. Geuning daging teh dipikeun ka poe lebaran mah dikeureutna teh ipis siga silet atuh da. Balanya ka pasar bari amek-amekan dek ngirim ka tatangga. Dogdag masak bulan puasa kirimkeun bulan Sawal. Da di Bandung mah teh siga silaru atuh. Ti imah ieu ka imah ieu, ti dieu ka ditu nu beda teh waktuna mah wungkul. Ti dieu jam 8 pindahkeun datang tabu salapan. Da puguh. Ari teu dibales mah da itu teh nu ngirimna teh sok monyong teh. Sakitu geus dikirim ku urang beuteung ngirimnya ka urang pokna teh. Naon kaos ngarojokan lalai nu keur sare. Malah teh jelema leutik mah dikirim teh aya atoh aya nyeri, ari atohna dahareun aya tambahna, ari nyerina teu bisa males. Malah pok ka salaki bapana neng mangkani geus ngirim ka urang. Mangkaning dagingna ge 3 buruntul. Ari urang iraha pan pasea tungtungna jeung salaki. Lain ngonang kamanfaatan teh ngonang kacilakaan malah. Eureunnan tah. Kusim kuring ditaliti tanu barang kirim dina poe puasa teh. Da barang nama eta kene we. Barang nama eta kene we. Malah di amuan teh sanguna ge geus hanyir atuh da. Da meureun tara dicokot sanguna mah dipindah-pindahkeun tina piring ieu. Aya 7 likur leungeun manu ngarampakna. Malah ditempo teh tumis kentang mah geus bule atuh da. Balas minang dipindahkeun tina piring kana piring meureun nya. Atuh bumbuna mah nyarang sange dina piring tungtungna bule we kentangna wungkul nu kadeuleu. Nguriling atuh lain sedekah tah mah. Ukur mentransfer dahareun we ti imah ieu ka imah itu. Nilai sedekahna geus leungit kulantaran keur pada boga, nu kadua leungit nilai sedekahna teh da lain ti dirina. Malah mun aya daging nu hipu cokot keur bapa budak nu liat pinahkeun ka dinya. Lain hari itu kusim kuring kantos dicoba, cokot cek sim kuring daging tuh. Dijagal bonyol daging pupunakan nu tara hipu saminggu teh. Nu gede kulub dong asak teuing, beungkeut talian ku bola cirian. Sok make bumbu ngarah teu katempo anterkeun nita budak santri cinte anterkeun euy ka imah itu tuh. Anterkeun ka dinya, da teu kungsi 2 jam balik deui. Barang ditempo teh bolana aya uyuh daging teh aing. Teu payu. Da lihat meureun nya. Nundukeun bukti yen barang kirim dina poe lebaran teh si oreng nawaituna teh lain ibadah, ngaladenan lumrah we jeung galib. Hanas cul zakat bari pasea jeung salaki. Eureunnan Bu. Boga rezeki mah tong kitu. Malah kumpulkeun sok sangu kana tolomongkeun, dedekeun ku suku nincakanana ge. Sok deungeuna tamlegeun, initkeun tengah peuting entong nempokeun batur daeraheun teh jelema nu can ngirim dikirim teh. Ketrok janela jelema miskin tina janelana.
mangharudang sakedeung budak can carare ieu air rezeki kop gerada lahar heula teu dionang ka imah teh lain kunanaon bisi emang era ngadaharna ari kukuring diangeui-angeui dibakian ka dieu bisi katempo ku batur da rezekina ge ukur saeutik kop mang gerada lahar ta ieu dahareunana hudang barudak sing barunga ta ieu kuring aya duit geuningan 100 perak kop sedekah ta ieu aya kopeah urut bapana pek isuk bisi teu boga keur salat Idul Fitri ta ieu sampingna ieu keur emang ieu butut-butut wae mah ta ieu aya mukena ieu ti kuring urut itu mukena dengan bersih pek pake keur nini ta isuk keur salat Idul Fitri da mal dijawab teh ku jelema miskin teh iwal ti jawabanana ku cimata bari cimata dina waktu eta lain cimata murah tapi cimata nu bakal ngondang rahmatna Allah Subhanahu wa taala kakara lamun kitu mabrur puasana di mana geus kitu mah tinggal ngarep-ngarep pe gantina ti Allah janji Allah hiji 10 pan kungsi dibuktikeun ku Sayyidina Ali bisi pajar bohong hiji 10 ya Siti Fatimah harita keur kakandungan malum nu kakandungan teh segala hayang gerewek we ka Sayyidina Ali Abah Husein kami teh kuasa dina tikoro hayang papanggih jeung dalima ceuk Sayyidina Ali tong ceurik Fatimah kajeun kami teu melak bari duit teu boga urang neangan we kejerut neangan atuh salengkah dua lengkah ge meunang dalima hiji alhamdulillah ceuk Sayyidina Ali pesakan giridig balik ka imah can tepi ka bumi na Sayyidina Ali gok manten jeung sahabat anak buahna meureun leumpang gagaleongan buuk kusut panon ngelok bibir garing persis jelema susah pok nanya Ali nah sileing bangun susah euy cek eta sahabat bade teu susah kumaha Amirul Mukminin naon nu jadi sabab nu mawi pun bojo nuju ka kandungan ari geus kitu hayang dalima neangan maneh henteu ikhtiar meunang henteu nu mawi 3 dinten 3 wengi can kekengingan naon sababna duit tegaduh nganyuk nu mercaya melakmat turunan ari geus kitu kumaha abdi sesah naon sababna unggal wangsul karo rompok pun bojo boro-boro mere budi malah tulak kana tarang we Sayyidina Ali ngahuleung pan mun urang meureunnya ngajawabna teh nu matak sarua di imah ge teh keur nyiram malah kuring geus meunang tuh pan kitu meureun urang mah kumaha Ali henteu leng ngahuleung naon ngahuleungna mikir cek Sayyidina Ali ieu kajadian aya persamaanana aya perbedaanana jeung kajadian kami dina atina teh kitu kami neangan dalima si eta neangan dalima kami menang si eta teu meunang pamajikan kami hayang dalima pamajikan si eta hayang dalima pamajikan aing mah mun datang aing ka imah teu moal dalima can puguh ngunghak da goreng-goreng ge putri Rasul pamajikan si eta mah geus teu nyaho di harga salaki pantulak kana tarang bari basa goreng patut kakara Sayyidina Ali nyimpulkeun takdimul aham fal aham summal anfa fal anfa mun tarjamah bebas nama orok lapar 2 menit bisa lieur aki-aki lapar 7 minggu can puguh totolonjongan saheula tah pan orok heula meureun teu asa-asa Ali bin Abi Thalib nyabut dalima kop euy tah bawa ngahuleung atuh manehna di mana Amirul Mukminin tong tatanya bawa sia barang halal teh iya sase balik ka imah teu oyak bulu salamar anak cate ka imah Siti Fatimah nanya menang Abah Husein menang syukur atuh pesona mah geus diasah ceuk Sayyidina Ali ulah rusuh ngasapeso Fatimah nu dibawa mah dongengna wungkul dari mana mah dibikeun ka batur kieu sababna ana jerete teh Siti Fatimah nya meureun lak-lak dasar mun urang mah ngan ulah diserwakeun jeung ambek awewe urang itu mah putri Rasul Siti Fatimah keur ngawak-wak ngalawan Sayyidina Ali teu cicing we cemerutna Sayyidina Ali teu ngalawan nah elehan ku pamajikan lain naon atuh make ilmu cicingna ge eta mikeun dalima ka batur ka pamajikan dipaneurikeun nah nya ka batur tinimbang ka pamajikan lain naon atuh make ilmu tah ge nu ngawakak masih keneh hantem Sayyidina Ali ngeluk keneh pan kurunyung pemuda mawa dalima sajingjingan salapan eusina pan hiji nu dibikeun mah datang salapan lain akhirat dunya ieu teh cek Sayyidina Ali syukur atuh itu tisaha tipun bapak sodakoh syukur atuh cek budak ari panosi tampi mah abdi bade wangsul kumaha cek Sayyidina Ali ulah waka dagoan lah kumaneh ku kami rek dibilang heula tapi kok kitu tegana eta pirakunya teu nyeri model urang ngirim ka tetangga ngirim dahareun nuhun ujang nuhun tapi ulah waka muli kedek diasaan heula mun kurang uyah cokot deui ngeunah moal iya dibilang siga kejemnya tauhid mah bilang jelek teh salapan lain bunga Sayyidina Ali malah nanyakeun ka mana sia hiji deui pan 2 kali amak nage budak nah irami HP
Ieu mah dalimatipun bapak merek ka anjeun eusina di wadahna kana jingjingan eusina mah dek 5 dek 6 dek 10 dek 8 butuh tanpa teu butuh rek dicokot deui. Kumaha cek Sayyidina Ali ari dicokot deui mah ulah euy lain kami nu rugi maneh nu cilaka sabab nu sedekah dicokot deui teh cara anjing utah diletak deui. Sumana atuh tarima kadinya. Moal ari teh jejeg 10 mah. Kapan cek anjeun ulah toma ari ya malah anjeun sorangan nu nyontoan toma. Ali ngajawab, lain kami nyontoan toma, lain kami hayang 10. Teu pira beuteung nu nyiram sabelah ge can pugu beak. Tapi maneh ulah ngagoda karena keyakinan kami. Mustahil Allah jeung Rasulna bohong. Sabab dawuhan Allah hiji teh jadi 10 lamun kieu dasarna. Kami teh karek mikeun dalima atuh Fatimahna ge keur ngecebrek. Kami ikhlas cek Allah hiji 10. Ari ieu datang 8 mustahil sia bohong ka mana hiji deui. Tah, tepi kadinya iman batur mah. Cek budak atuh kitu gamparan manawi teh teu kitu ieu dibikeun hiji disumputkeun dina jubah cek Sayyidina Ali ulah sumput salindung sia bisa yang dalima mah diuk ku kami disuguhan kumaha cek budak kuring mah dalin sumput salindung ngan kuring mah dek nyoba we ka anjeun tepi ka pelebah mana anjeun imana kana dawuhan Allah jeung Rasulna ada garewek teh Siti Fatimah ti dapur dah kami mah yang dalima sote bobodohan dalinnya ngan dek nyoba we ka salaki tepi ka pelebah mana nyaahna ka pamajikan nu keur ka kandungan. Kaum muslimin sadayana panjang teuing kusim kuring di guar kabeh mah anu jelas mah ibadah anu mabrur geus deukeut kana panto makbul keur ngudag kamabruran wayahna sing nyaho kana hakikatna ibadah jeung kana makna nu tersirat dina eta parentah ibadah sing nyaho khususna ibadah puasa rek merangan hawa nafsu ari mo nawaitu nama taya kajaba iwalti rumasa dititah ku Allah uraian sim kuring anu leresna eta teh tina agama nu kaliru nama tina kakaliruan sim kuring sorangan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba may yuhibbuka wa hubba kulla amalin yuqarribuni ila hubbik Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum